Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Syurutul khutbataini ari pirang-pirang syarat khutbah dua. Asyaratun eta aya 10. At-taharatu tegesna kahiji kudu suci anil hadasaini tina hadas dua. Al-asghari tegesna hadas leutik wal akbari sareng hadas gede. At-taharatu sareng kaduana kudu suci anin najasati tina najis. Fisaubi dina pakaian wal badani sareng dina badan wal makani sareng dina tempat. Wasatrul aurati sareng katilu kudu nutupan aurat. Wal qiyamu sareng kaopat kudu nangtung alal qadiri kajalma anu kaduga. Wal julusu sareng kalima kudu diuk bainahuma dina antarana itu khutbatain. Fauqa tumakninati sholati dina saluhuran tumakninah dina sholat. Wal muwalatu sareng kagenepna kudu tuluy-tuluy bainahuma dina antarana itu khutbatain. Wal muwalatu sareng katujuh kudu tuluy-tuluy bainahuma dina antara khutbatain wa bainas sholati sareng dina antara sholat. Wa antakuna sareng ka dalapan yen kudu kabuktian itu khutbatain eta bil arabiyati ku bahasa Arab. Wa ayusmia sareng kasalapan yen kudu meredenge si jalma huma kana itu si khotib merenjalma teh huma kana itu khutbatain arba'ina kajalma anu 40. Wa antakuna sareng kasapuluh yen kudu kabuktian itu khutbatain kulluha tegesna sakabehna khutbah eta fi waqti zuhri aya dina waktu lohor. Cekap, wallahu a'lam bishawab.